Si Ambu. Ningal itu kapalnya gitu tadi. Sarang saha? Nyalira, tadi teh kunaon sih si Ambu teh? Nyebat cinta teh Neng. Hayu cina itu ngantosan di bumi kunaon si Ambu? Ya puguh eta Neng. Neng Pori teh kan ke luar negeri. Oh, pesawatnya teh ya teh kecelakaan. Innalillahi. Jadi duka tak si Ambu teh jadi masih gitu. Nyantos atuh ya. Giring atuh giring. Ya ya sayo ya. Ambu geuning lalaki nu dek dijodohkeun ka Neng Pori daek, ka Neng Pori daek. Nya daek. Keur mah kasep bager di manehnya. Nya ambunya. Ke dijodohkeun ka Neng Pori daek, daek. Neng Pori mah geulis, jodohkeun aku duka nu kasep deui nya beunghar. Mohon ambu. Siga. Siga. Si Enang. Nya. Daek. Daek. Nyantos ke dibejakeun ka Neng Pori nanya. Mohon. Yo gini capek nih ngan si Neng kemana? Terus kemana gitu Ambu? Ambu mangkatinya? Mohon. Aneh pisan si Ambu. Kunaonnya? Adanya si Ambu, neang anak. Hebe coba lurus. Ambu. Aca. Ambu. Ya pagi sore itu hujannya. Pak. Eh. Kemana? Bugu ya teh milarian Ambu. Oh, kabel ditukun si Ambu. Kabel ditukun? Oh, tadi kelintas ngomong, jangan kurang tadi yo. Itu kali itu ngelayu, Pak. Ah, si Ambu teh asa beda ini muka orang. Ya, puguh etap, lo. Jadi... Kuna gitu. Aduh. Neng Pori ke kantong kat keluar nanti. Mohon. Nah, jadi pesawat teh, kamar itu ayah kabar teh. Oh. Terus kumaha kabar Neng Porina? Ya. Buka kabar teh ngabaran teh kitu saurna teh. Bana teh aya anu salamat. Salamat sinaon? Ngantos teh nyeploknya. Parek kitu deui si Ambu ye. Si Pranaon. Ya, yuk. Thank you.
Aku naon atuh ngalamun wae. Tah kuarina. Kunaon ah? Tos teu aya. Astagfirullahaladzim. Nah sabar ya, turut berduka cita. Pas kapan atuh aya na? Kunaon sih? Hilang kendali pesawatna. Ambuna tos stres aya teh. Terus kumaha eta tepori diuihkeun ka Ical apa kumaha? Paling diuihkeun. Tos ka pendak tapi jasadna. Tos. Oh. Duh hujan sanal euy. Aduh. Sabar, A. Kaos kita yang di pikiran. Ikhlaskan umur mah sarangnya hawanya nyantos A, terus tetep ingin dipikiran gak enak kaya Nala anggap gue Nala sebagai jalan tempon nyantos A tuh A ayo, wih, hujan sik nambah adem ayo. Yuk. Bu. Cek Bu, ambu. Cek Ambu. Angkat. Cek apa, Cek? Ambu. Cek. Akang tos aayaan. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Cek.